Astaghfirullah Rabbal Baraya Astaghfirullah Mina Khataya Astaghfirullah Rabbal Baraya Astaghfirullah Mina khotoya sing sahajal ma Allah tujuana niscaya hirup tengtrem salilana tapi sing saha dunya tujuana pasti sangsara diperbudak dunia, pasti sangsara diperbudak dunia. Hirup di dunia, urang umbara di dunia urang hirup. Sing waspada kade kaperdaya hirup di dunia ukur sementara akhirat ke tempat salilana hayu gewat gewat urang gerak tobat samimi aja dicabut malaikat bisi kaburu datang kiamat anjaka engke te aya manfaat hanjaka engke teu aya manfaat lengking ngajerit maratan langit waktu sakarat nahan kasakit malaikat datang bari tepamit awak sakujur ngajadi mayit awak sakujur ngajadi mayit pangkat anu luhur harta anu loba kapaksa ditunda teu bisa dibawa sana kulawarga teu bisa kumaha batina langsa teu aya daya batina langsa teu aya daya.